sangka mali hidup bebarengan jeung ibu dewa bapa. Ayeuna hidup rek pamitan ninggalkeun bapa jeung ibu. Hidup rek ninggalkeun ieu sakola. Kunci kebahagiaan ayah dina ribu rido ibu ramah hidup anak ini. Anak jenah tuwalah ketem ngapi ngabimbing sangkan hidup hurib yang huribnya. Tingawitan hidup dikandung bugi ka usia ayona sareatna taya jilian di jasa ibu ramah hidup. Saat osnah tidinya langsung anak ini tepangan ibu hidup masing-masing. Sakali dei kamurang kali anu parantos. Sumpah di ibu bapak guru langsung tepangan ibu masing-masing. Neng-neng ku, neng-neng ku, jadi وكانوا ينحتون من
Thank you.
Thank you.